bakal ngahalangan karena ilmu moal. Duit di pemerintah, duit dagang, duit hasil riba, duit anu halal, pakai neangan ilmu kurang. Masalah. Sangat masalah. Ulah di dalam negeri ente neangan ilmu. Kamisro amis di jero. Ente ke Mesir kan itu pakai duit riba, pinter lah. Ente ke Turki kan itu dagang ilmu, tafsir, hadis, pinter lah. Pinter. Ente ke Saudi Arabia, ke Mekah, ke Madinah, ke Maroko, neangan ilmu. Make duit haram, duit pemerintah, duit riba, pinter. Sakadar dengan ilmu, make duit naon bae untuk mencari kepinteran gampang. Bahkan duit tersebut memberi pertolongan untuk mendapatkan ilmu. Babari orangana, cek saha sih. Sabaraha ribu mahasiswa anu make duit haram, make duit riba, make duit pemerintah, kualinter balik di Mesir teh menguasai hadis, menguasai tafsir, menguasai berbagai ilmu. Turki, Maroko, jeung di berbagai negara di urang sorangan palinter, tetapi untuk mengamalkan jang dirina moal bisa 100% moal bisa. Sakali di 100% moal bisa. Sakali di 100%. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Al-ayat. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan ageungna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Shalawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in asbat tabi'ina al-mukarramun para alimil ulama, para asatid, para tokoh masyarakat,
bil khusus keluarga besar almarhum almaghfurlah nu kusim kuring katingali tur wauh banget nak Kiai Haji Uwes Doyongi. Uwes kuring mah orang Yaman, ieu mah Doyongi. Alhamdulillah kaget sim kuring ajeuna aya di dieu lantaran sering kapanggih di doyong horenganan sing iki lah ora weru gitu. Masya Allah bil khusus pisan kanu janten wasilah Kiai Haji Uding ajeuna sering pendak dinten Minggu aing ngaos jeung dina malam-malam anu osok hadir Kiai nu sanesna di dieu aya Kiai Said aya Kiai Haji Mbah Jambul jago kawinnya na. Alhamdulillah termasuk tukang kebo ge aya tapi nu khusus pisan mah ieu Kiai Cacandakan Simkuring anunya nama urang solear. Alhamdulillah hadir di dieu termasuk kakori urang alhamdulillah parantos macakeun ayat suci Al-Qur'an anu begitu menggema paratur pemerintahanana sipilna militerna seluruh organisasi nu hadir di dieu kumna muslimin muslimat hadir di ieu haplah anu sami kusim kuring dimulyakeun tur mudah-mudahan urang sadayana aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Kalayan inayah ti Gusti Allah alhamdulillah wengi ieu khusus nasim kuring umumna urang sadayana biasa hadir di ieu tempat dina raraga dorong doa ngabesuk ka almarhum almaghfurlah Kiai Haji Muhammad Thalib nu anjeunna parantos aya di alam barzakh alam asli alam anu urang ge bakal pisan ka urang doakeun mudah-mudahan nu karolot tereh kadar itu. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Padahal sim kuring teh parantos sababaraha kali ulah diondang hiji geus dibere sangheuk diondang teh jadi geus dibere sangheuk wallahu a'lam lantaran pamajikan ditinggalkeun. Eta onam teu bogaeun dina bogana geus karolot kitu melat kos mobil hardtop dibagus-bagus ge elah teu onderdil da moal beres.
Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Allah nyiptakeun langit katut eusina, bumi katut eusina. Teu apal iraha ngadamelna kumaha jeung ulah hayang apal. Tapi Allah ngadamel dunia ieu teh hayang dikenal. Maka Allah tina sekian ngadamel makhlukna nu paling dimulyakeun ku Gusti adalah manusia. Tujuan Allah ngadamel manusia berikut jeung jin teh ku hayang dikenal Gusti Allah. Alhamdulillah urang diciptakeun ku Gusti Allah makhluk anu mulya tur urang mengenal ka Allah. Iyalah anugerah anu gede-gede. Di Amerika masa gitu palalinterna jelema mayoritas teu mengenal Allah. Di Eropa sakitu palalinterna tapi teu mengenal ka Allah. Di Australia mun nyarita lu pinter ambalaya tapi kapinteranana ternyata jadi hijab, malah teu apalin pangeran sang pencipta dunia ya Allah. Di Cina sami mawon ora weruh. Mayoritas orang Cina sarua teu ngenal Allah. Tapi barang sup kasih kluk. Kasih kluk kan ya. Sesuai jeung ngaranna sari kluk ya. Sarua jeung ngaranna asa asup kasosog. Tapi Masya Allah sinar ilahi asup kadi. Ternyata tidak terpengaruh oleh teknologi anu pohara. Henteu terpengaruh ku sain-sain pendidikan, berbagai pendidikan anu ngahalangan karena teuwauh ka Allah. Di dieu bata tepe pangeran teh Allah. Ieu lah nu mahal tadi. Mahal. Batak cek Gusti teh wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budu. Wallahu a'lamu bimurad. Tepati kaula ngadamel ka jin jeung manusia kecuali supaya aribadah ka kaula. Ibadah teh hartina mengenal ka Gusti Allah anu sesungguhna. Jang mengetahui Allah sebagai pangeran anu sesungguhna teh meureun kudu aya anu nyampaikeun. Lamun dicuk-cuk ti baheula mimiti Kangjeng Nabi Adam alaihi salam dugikeun ka Kangjeng Nabi Musa, Kangjeng Nabi Isa, diakhiri ku Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah Kangjeng dakwah 14 abad anu silam. Nudina Al-Quran dijelaskan inna arsalnaka syahidan wa mubasyiran wa nadhira wa sirajan munira
da'iyan ilallah wa sirajan munira. Mun diartikeun ti awal panjang. Ieu be sirajan munira. Kangjeng Nabi telir teu beda jeung lampu anu caang turnya angah. Kacaangan Kangjeng Nabi teh ngaleuwihan panon poe, ngaleuwihan bulan. Lamun dina berjanji anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nurin, anta nurun fauqa nurin. Gusti Rasul mah tuan mah nurun fauqa nur, cahaya di atas cahaya. Panon poe mangan sakadar nyaangan jagat dina poe kana caang ti jam genep datang ka jam genep deui bray kadeuleu aya panon poe teh peuting mata peuting poe mun teu aya lampu mah tapi begitu jam genep mulai keluar panon poe sarwiti kadeuleu. Ya Allah, irungna nu mancung teh, panon nu kubil teh, gadondog sapotong teh, biwirna anu duh, masya Allah Haji Pendi mah datang ka teh HS, nyeri huntu, kadeuleu ya Allah, nu geulis kadeuleu geulisna, nu goreng kadeuleu gorengna, jangkung kadeuleu jangkungna, pendek kadeuleu pendekna, si eta ge kadeuleu. Sakitu bentukna, siga jelema padahal mah wallahu a'lam. Kadeuleu. Ieu panon poe. Eta teh sakadar katempo secara mata kasat dedeleuan ieu lah sapira dedeleuan ieu tapi sinar Kangjeng Nabi geus teu aya anu kriteryana julukanana predikatna sirajam munira nyulusup lampu Kangjeng Nabi kasikluk ka dieu kasorot ku sinar Kangjeng teh datang ka tahajud berang peuting duha berang peuting sararial jasa salah tamata tah kasorot ku sinar Kangjeng masya Allah ayeuna ieu urang diuk di dieu jam 11.05 cacak-cacak lamun eueuh sinar Kangjeng Nabi deuk naon atuh diuk di dieu ieu teh rarasaan urang mah kanang urang ieu padahal mah lain ku sinar Kangjeng Nabi kasorot ayo ka ditu kasikluk tuh aya cau kasorot ku sinar Kangjeng ayo ka ditu ayo panitia lagi geus kieu bae kurang cai cakeuna atuh cai sumur ku sia tah sedot make sanyo tah keur carita doang padahal mah ambalaya cai tah ieu sinar Kangjeng Nabi sirajam munir tentuna sinar-sinar tersebut teh nyorotna kumaha nu narimana aya anu narimana gede cara almarhum almaghfurlah Kiai Haji Tholib aya anu narimana biasa bae cara Kiai Haji Mbah Jambul biasa bae nah tah ditukangin sia aya anu nyorot teh kadang-kadang aya kadang-kadang eueuh si eta ieu sinar Kangjeng Nabi teh nyorotna kumaha nu narimana masya Allah karim
bahkan anu geus narima sinar kadang pareup kadang ayah kadang pareup kadang tadina mah sinarna geus rada gede alhamdulillah nu ngaraji araraya barang tat ngadahar duit ti bupati parem sinarna parem eueuhan mun cara lampu patromak mah ngagebus sepuyer geus dikieu-kieukeun geus teu jalan ta eta lamun ngadahar duit ti pamarentah seperti eta kiai cenah emang haram ulah nanyakeun haram halal ka aing rasakeun ku babatok sia ji emang kumaha gitu henteu bisa disumput-sumput asal geus ngadahar duit ti pamarentah geus. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Contohnya cenah kieu kos gua tah. Aduh Gusti Allah. Seket di pemerintah mah. Seket. Masya Allah. Pahara. Oke. Apakah bakal ngahalangan karena ilmu? Moal. Duit di pemerintah, duit dagang, duit hasil riba, duit anu halal, pakai neangan ilmu kurang, masalah, sangat masalah. Ulah di dalam negeri ente neangan ilmu, kamisro, amis di jero. Ente ke Mesir kan itu pakai duit riba, pinter lah. Ente ke Turki kan itu dagang ilmu, tafsir, hadis, pinter lah. Pinter. Ente ke Saudi Arabia, ke Mekah, ke Madinah, ke Maroko, neangan ilmu, make duit haram, duit pemerintah, duit riba, pinter. Sakadar dengan ilmu make duit naon bae untuk mencari kepinteran gampang, bahkan duit tersebut memberi pertolongan untuk mendapatkan ilmu. Babari orangana ih cek saha sih sabaraha ribu mahasiswa anu make duit haram, make duit riba, make duit pemerintah, pualinter. Balik di Mesir teh menguasai hadis, menguasai tafsir, menguasai berbagai ilmu. Turki, Maroko, di berbagai negara di urang sorangan, palinter. Tetapi untuk mengamalkan jang dirina moal bisa 100% moal bisa. Sakali di 100% mal bisa. Sakali di 100% mal bisa. Bah, kiai mah sombong. Emang aing kadang-kadang sok sombong. Ye, eta cenah pan nyarieun yayasan, nyarieun ma'had, nyarieun majelis taklim. Sakadar ma'had majelis taklim pondok pesantren modern lain jangan ngamalkeun ilmu neangan duit. Tapi ulah loba omong namanya. Maksudnya pada urang nabi mah. Ulah loba omong. Kayak kusia bejaan deui ka ditu. Emang yayasan jangan ngamalkeun ilmu, jang ngajaring duit. Ulah membohongi diri. Kula mah keur nyarita lantaran patali jeung almarhum almaghfur lah aslinya nama. Loh bacana yayasan ge nu palinter boro-boro murida guruna geja balik ti Misro pinter. Balik ti Turki pinter neangan kepinteran silahkan untuk mengamalkan anu sesungguhna moal bisa. Lamun teu tobat heula. Mahal ilmu Allah mah sirajam muniro
ketika aya jelema nu balik di luar nagreg. Mana luar nagreg? Palinter lah. Tapi untuk pengamalan moal bisa. Kiai cenah maksudna pengamalan kumaha salat lain. Salat mah gampang, polisi ge anu tratrit salat. Ye, atuh salat. Aju kumaha? Henteu kumaha. Salatna henteu datang ka kolbu. Ye. Tuh. TNI sakitu puharana. Sarolat lah bangga urang. Cuman salat sakadar sasolat-solatna bae teu salah teu ngan teu datang ka kolbu. Atuh boro-boro polisi, boro-boro TNI, boro-boro PNS si eta ge wallahu a'lam. Atuh si eta waduh lamun ge bener atuh meureun sinaran beungeutna. Atuh jadi mah poek. Ulah aya pipinding geura ngomong teh ngaji teh ya sing lempeng abeh nyaho nu hak bener hak nu batil bener batil. Ulah sigana we ungkul hak padahal batil. Emang salah nyen yayasan? Henteu sah nu nyalahkeun atuh. Mangga bae untuk mencari kepintaran. Ieu mah endek neangan teh ya. Ibadah nu asli nu cara almarhum almaghfurlah. Tah. Emang kiai wau henteu. Teu nyaho manehna makan umurna luhur, kula makan budak. Kalau mau umur teh kakara 17 tahun. Maksudna tenagana kos 17. Tuh kan, paham kan? Atuh ieu mah onder dileung geus ka mana meureun. Dah. Ya, urusan ilmu gampang diteangan. Make duit naon bae bisa melalui HP, elektronik, televisi, radio dan lain sebagainya bisa, tapi kos karar itu teh ya sakadar neangan kepinteran. Rempan mun pinter eta jadi hijab naudzubillah min dzalik. Ye, kula bade caritakeun teh patali jeung almarhum. Teu wau, tapi aya semacam magnet. Kasedot ku magnetna teh. Oh. Pan urang ge lamun neuleuh awewe teh aya sedotan-sedotan. Aya magnet. Kalalaki sarua aya man pangkasih mah pan okos neuleuh kadal. Maksudna kieu kakadal teh resep henteu bendun teu. Nah, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah patali jeung almarhum almaghfurlah aya magnet ente mah teu nyarah begitu dihadiahan tadi oh iya. Terus di zikiran aya magnetan coba lamun sieu paeh hadiahan ke urang eueuh magnetan ya hirup dage kurang kanyawan kos kitu. Nah, iyalah sinar Kangjeng nyorot sebagai sirajam muniro, lampu anu caang tur nyaangan karasa ku urang dibaca ku urang berjanji namun dihartikeun teh eta teh sirajam munir. Urang kuari daek diuk di dieu teh ieu teh aya sirajam muniro. Mun disompralkeun mah aya Kangjeng Nabian di diri urang teh. Sompral teh. Maksudna sinar Kangjeng. Mantak ngadengekeun Al-Qur'an, ngadengekeun Kangjeng, ngadengekeun kitab. Urang teh resep lantaran aya sinar Kangjeng. Coba kafir ngadengekeun Al-Qur'an moal resep. Ngadengekeun hadis Kangjeng moal resep. Ngadengekeun
kalam-kalam ulama moal resepan sebab sinar kangjengna ayangan katutupan di dieu ge ieu kuari ieu anu katutupan mah beda heuai bae heuai ulah kasinggung nu heuai atuh masing-masing bae sih atuh biasa bae nah iyalah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun titah ibadah kasaha ibadah teh ka Gusti Allah atuh endek ibadah ka Gusti Allah teh kudu apal heula kadu endek diibadahan atuh sumun saha anu mere nyahona kangjeng nurunkeun ka para sahabat nurunkeun ka para tabiin nurunkeun ka atsba' tabiin nurunkeun deui ka atsba' tabiin datanglah ka almarhum almaghfurlah Kiai Haji Thalib eta teh penerus dai teh pendakwah tanda manehanana dakwah muridna bari samaca kitab muridna bari sahudang dipeuting bari kiih doang ge muridna eta teh tanda almarhum almaghfurlah teh ya mawa sinar kangjeng neruskeun sinar kangjeng ku hari ku urang dihadiran di dieu almarhum lagi hadir di dieu ningalikeun cek almarhum wauheun ka kula aya teh saha nu belah katuhu diajak bae jadi almarhum ge teu wauheun kunaon di dinya sih eta cenah tuh ya masyaallah kan nah lain sakadar ilmu sambarangan anu bakal nyaangan kuburan anu bakal menang naimul qabri babari diomongkeunana mudah-mudahan menang naimul qabri jehe ari PNS tukang korupsi mamanya teh teuing tukang korupsi kudu menang naimul qabri cak aing moal percaya sia ka aing lamun teu tobat mun tobat mah atuh Allah maha segala-galana tukang main gaple mudah-mudahan cenah menang naimul qabri goblok bener mau balak genep ka jero kuburan menang naimul qabri boro-boro tukang main gaple tukang ngadu kotok si eta ge wallahu alam ya Allah ya Rabb lamun teh tobat mantap aya pintu tobat mumpung urang masih hirup tur urang dibere sehat satu kesempatan nu pernah judi nu pernah mabok nu pernah korupsi nu pernah nganiaya menzolimi wayahna memeh maot tobat heula komo polisi ya tah mah kudu beneran tah mah tobat na ge kudu ngajungkel TNI kudu jujungkelan geus tah mah tobat da tuh sarua urang ge sarua masa nganjana mah leuwih bae gitu KBH Masya Allah urang hayang menang naimul qabri sakumaha tadi cek Kiai wes supaya urang menang naimul qabri lamun didinya ngamimitian salamet kadituna ge bakal salah tah ieulah aya hiji kiai baheula teh boga pasantren ngaranna Kiai Ibrahim wow ngajina pohara dakwahna luar biasa galak amr ma'ruf nahi munkarna luar biasa hebat begitu manehanana ningali di hiji lembur aya awewe
sipatan gelis teh cek urang parahyangan mahiji irungna mancung dua halisna ngajeler pae tilu pipina ngadaun seri opat gadona endog sapotong panu di imah mah endog hijian cangkengna kitu ngabiola bitis ngabuah jantung eta bahasa orang Bandung anu di imah mapan buah nangka bitis kabeneran si awewe eta teh keur magelis teu make kerudung teu make jilbab wah atuh langsung ditunjuk ke Ibrahim hei neng hook amat neng teh kunaon neng teh gelis neng teh bagus neng teh hebat tapi neng teh jadi suluh neraka ih kok nyanyahuanan jak si neng teh pan neraka manu Allah nu bakal ngasupkeun neraka ge Allah tuh kumaha cek Allah bae ulah sok pengen ponis bae tuh cek Ibrahim ulah wakan salatna ulah wakan puasana ulah wakan nanaon tah teu make jilbab berwigan eta teh tanda bakal jadi suluh neraka neng serinya na jih seri cek Ibrahim teh carekan si seri sekali deui tah sia berwigan lain ditutupan sia hook aing mah kana kagelisanana cek awet bari keom cih kok keom sih sia tilu kali nya sia kunaon ku aing dicarekan aing ma'ruf nahi munkar goblok kunaon sia ku aing dicarekan senyum kiai ulah aju galak-galak lah kiai kakarak boga ilmu sakitu jeh si awewe goblok kan sakitu lantangan ka aing dikawin sia ku aing ke neng aing kitu kunaon pan ieu teh kiai dikiaikeun ku batur ha cek nyana karak jelema nu ngiaikeun ka kiai Allah macan pugu ambo ji aing ke pan geus nyeun yayasan goblok je aing teh geus ti luar negeri ka ieu belajar teh cek si neng teh kiai ulah usil ku sebab kaula teu make jilbab kadeuleu rambut atuh kiai bae peureum mantakna aman je heueuh oge nya kunaon usil ka kula atuh kiai bae neuleuh kula peureum neuleuh awewe anu katempo rambutna peureum eta karak kiai aing masih keneh haju nyarekanan jelema mah lain kiai tah mah dah kos kitu mah masih keneh kiai ge cak makhluk cak Allah macan pugu je cek Ibrahim boleh oge ye pemahamanana lain lalaga cek gen lain neng hampurannya mantap sia ka ditu hebat eta balik Ibrahim datang ka imah lain ngaji ngalamun cak santrina pan kiai teu nongtrong pamajikanna ge pamajikan kak henteu nongtrong cicing sia aing ieu keur boga pikiran boga masalah naon henteu kiai merahasia ke sia ngambek deui urusan lalakan jeung awewe awewe bahkan lamun urusan jeung awewe deh atuh enggeus tsunami nah ke cek teh kiamat heueuh aing saudara mah ieu kanasehatan ku awewe eta teh ya Allah ya Rabb heueuh oge naon make jeung galak-galak mun aing peureum atuh salamet
bener oge tah awewe teh ke cekera gua aing diteangkeun maksudna aing deuk ngaguru ka nyana sebab aing deuk balik teh ya pamit cek nyana mantog sia ka ditu eta kan lain bahasa jelema biasa cek ha aing deuk diteangan aing deuk guguru teangan kumanehanana kapanggih Masya Allah kernas benyana dihareupeun imah cie ulah nurutan sia cie langsung Ki Ibrahim assalamualaikum hayang aing endit sia ambo cek Ibrahim awewe gak gelis ngorek kene sekitar umur 35 tahun maksudnya ieu sih ditanya boga salakitan indit udah ganggu aing ya Allah los teruskan ku sia dakwah ka ditu cek Ibrahim hampura neng abdi maka dia hiji minta hampura nomor kaduana ieu inget bae lain kana kagelisanana bahasa neng tina cek neng teh atuh teu kudu usil atuh peureum bae si salamet tah ti bahasa eta neng ieu mama ieu kula mah guguru bae hayang belajar tilok ngamuridkeun aing mah bas teangan ka itu guru jangan gusia kan itu guru saya mau mal boro-boro ngamurid kan yang mawa awak sorangan wallahu alam ieu teh aing teh keur mikiran salamet tah henteu nalika sakaratil maut salamet tah henteu ketika malaikat munkar nakir nanya salamet tah henteu ketika digiring ka mahsyar salamet tah henteu ketika aing ditimbang amal salamet tah henteu ketika nyebrang di jembatan Siratal Mustaqim boro-boro ngamuridkeun ka batur indit Masya Allah balik deui Ibrahim ka imahna tambah ilmu aing cekeun ya Allah tah si awewe ku pohara-pohara teuing aing neuk neangan ilmu deui ayeuna can cukup horenganan ieu nyieun pasantren nyieun yayasan model kos kieu ilmu aing kakarak bisa galak teh horenganan demi keagungan dakwah teh demi kemuliaan dakwah teh ngan sakadar neangan piduit Masya Allah karim hirup teh mun dipikir-pikir mah horenganan ku batur bae aing dikiaikeun diustadkeun di profesor horenganan bener cak awewe tadi sia mah kiai ge cak makhluk cak Allah mah buat teuing kadedengekeun bae aing kuari mah neangan guru cekeun deui anu bisa ngelempengkeun kolbu langsung nyana datang ka imah kiai Assalamualaikum Salam di mana abdi Ibrahim di Siklu oh aya naon nih Ibrahim kula deuk masantren we di Ibrahim lain boga yayasan teh pondok pesantren bener atuh kok deuk masantren depan bejana baheula ti Misro oh sakirna teh abdi ti Mesir tapi acan meujeunna ieu teh ilmu teh deuk tutup heula we dilanjutkeun ku rekan-rekan abdi mah deuk neangan ilmu maksudna ilmu naon ilmu supaya lempeng bae hate teh supaya hayang bae kana ibadah teh mah berat kana ibadah teh atuh sarua kitu cenah teh aing ilmu kos kitu mah can boga cek Ibrahim gorenganan pada bae mengkonon ge balik lah di zaman bal-bal neangan deui sababaraha pondok pesantren tetep encan manggih terakhir aya ngaranna Abu Bakar cik ya Abu Bakar Ibrahim aya maneh ieu deuk pesantren deui teh deuk neangan ieu supaya hiji hate teh resep bae ka Allah resep bae ibadah resep bae karena ngalaksanakeun taat ka Gusti Allah
jeng supaya ulah aya we gitu pikiran kana maksiat-maksiat jeung dunia-dunia. Cik Abu Bakar teh aing ge alhamdulillah belajar mah geus ngan belajar di hiji awewe. Awewe di mana? Tuh nu imahna li dieu lempong ka ditungkeh mengkor getah eta di. Taman nu nyarekanan kula. Eta mah nu nyarekan enggak sakela belajar bae ka. Geus kula datang ka dinya. Aju teu ditarima. Terus bae dinya terus nyana guruna. Aduh lamun ka ditu deui pan lamun kula ka ditu haju dicarekanan bebeakan kan waduh geus bae di kiai bae lah jadi belajar. Endek di kiai bae henteu ka ditu bae mumpung nyana aya keneh. Haye ka ditu. Atuh minta izin jeung minta doana kula deuk berangkat ka ditu. Nya sok diizinan jeung didoakeun. Datang deui ka awewe. Begitu nyana bangsa 10 meter keneh geus kieu bae. Di ka mana sia? Cak Ibrahim pohara. Aing cenah naon geus ditunjuk-tunjuk. Lah terus bae mah. Terus. Di ka mana sia? Entah kula mah ka dieu pokona dek belajar bae ayeuna mah. Ieu bingung kula mah nyebutna. Bingung naon? Jebut ibu atuh jeung ngorah keneh neng atuh ja masa mak-maknya sebut nih can bejeuna nyebut naon yuk enggeus teu kudu nyebut naon balik sia ka ditu henteu kula mendeuk belajar bae di dieu kejeudeuh dikukuwakeun ge sia dititah ku Kiai Abu Bakar nya jak eta titah balik deui ka dieu aing nu mantak teu narima di jero hate sia lain deuk sabelajar-belajaran sia bogohkan ka aing. Kanyahoan ya Allah ya Robi hati aing kanyahoan Masya Allah ya si ku cerdas-cerdas ting itu kolbu teh yes kue riba maneh lamun endek belajar di dia masalah nya tapi tuturkan naon perintah kaula insyaallah pokoknya naon bae nu diperintahkeun kaula deuk nurut nu penting ieu hate ieu supaya bersih dengekeun nya hiji maneh tuh cicing tuh di ditu tuh pondok maneh di ditu barang di deuleu kandang kotok cak Ibrahim dah masyaallah di biasa di imah make spring bed AC segala rupa aya ieu mah di kandang kotok cicing sia di ditu menang sapoe menang 2 poe katilu poena bebeja deui ieu kula jebutna neng apa ibu sih sabenerna terserah aya naon sia ka Dede ieu atuh ulah di kandang kotok teh di emper-emper imah kieu cek eta awewe di diri manusia teh aya 2 sifat hiji sifat malaikat nomor kedua sifat hewan ketika berat ke sifat manusia jelema bakal cerdas hatena jeung bakal resep bae ibadah ketika berat ke sifat hewan sangheuk ibadah teh kajenteng dikiaikeun diustadkeun dimamakeun ge sangheuk bae teh ibadah lantaran berat ka sifat hewan nah maneh Ibrahim masih kene gedean kene sifat hewan atuh naon bedana jeung kotok ambo sak tiada teh sia ngahiji jeung kotok si ieu mah lamun mondok di dinya nya kotok nya embe nya persi dihijikeun geus enggeus ngahiji di dinya jaheuh nya horeng lain satitah-titahna lamun maneh enggeus rada kurang mah tina sifat hewanina dipindahkeun ku kaula tuh kobongna lamun maneh geus eueuh sifat hewanina geus boga karakter malaikat sifat mereka tuh pondokna
kulantaran maneh masih kene lobaan sifat hewanina atuh jeung kotok jeung embe ge maneh mah akur bedana ai embe mah sasadana ai sia mah sasadana golden nabi sallallahu alaihi wasallam ngomong kos kitu cenah isin aing tuh lamun gedean kene ka sifat hewanina sanajan itu rupana kotok suasadana kokorongo ari si mah sasadana beda tapi hewan nama akur si mah ban bae sasadana kutub robane tah eta mah sasadanya naon bedana jeung kokorongo kotok kokorongo hayang parab si eta ge kutub robani hayang parab atuh akur tuh halo cak Ibrahim jaheun ya jeung teh Masya Allah terus itu mengaku Aisyah can ngaku-ngaku datang ke kuari malah maka ngaku wali goblok kartu namana Kiai Haji Supendi AF Yayasan Asupendiah Al Jahannamiyah dihandapna aya waliullah tol udah kudu diseret dia mah nah langsung dibere wirid sholawat jeung zikir wah sholawat jeung zikir mah teh majang di dieu tapi sampaikan ke dieu robahkeun sifat hewani na pijet berangkatnya langsung zikir sholawat istighfar Masya Allah dengan cepat 3 bulan sifat hewani geus mengurang 4 bulan 5 bulan geus leungit sifat hewani digerokeun ku guruna ka dieu Ibrahim tah geus seuri tah cakana ye sia teh sifat hewani na geus eueuh tapi sia bogoh ka aing aya keneh eta teh lamun masih kene aya boga-boga salian ka Allah enggeus moal beres ya ibadah masyaallah cek Ibrahim teh katebak bae aing atuh kumapan bogo mah hese iyalah atuh sieu mah lain hewani deui ieu mah lain hewani deui embahna hewan akhirnya langsung dipindahkan tah kobong gua di dia pindah Masya Allah jadi pondok ge bertahap kumaha kadar kolbuna ya Allah ya Rabbi kitulah ahli batin kitulah sinar Kangjeng Nabi akhirnya geus pindah kadua kali aing gua kali mah geus kumaha atuh konsepna ieu teh guru hiji kacinta teh ka Gusti Allah hiji kasalian Gusti Allah ulah aya cinta tetapi menghargai ulah ningke manusia ka hewan kudu dihargai ngaran makhluk-makhluk Allah ciptaan Allah rek orai rek babi rek anjing rek singa rek hayam rek reungit hargai ciptaan Allah tapi cinta mah hiji bae Allah oh bener mulai dari manehanana terus suluk belajar zikir langsung sholawat istighfar 3 bulan alhamdulillah beda rasa nah kuari mah geus eueuh cinta teh nu aya teh menghargai langsung digerokeun Ibrahim dede kadi badah teh geus jadi murid gaula ayeuna mah alhamdulillah sok ayeuna mah geura cicing tuh belah ditu ayeuna mah pondokna ngaji amil jurumiyah sarap mah babari ngaji alfiah johar makdun mantek lah fatul muin fikih jeung usul fikihna lah cek awewe hadis beserta mustalahat hadis gampang nu kos kitu bahkan bisa dijualan kos kitu mah
ceramah di mana-mana jualan hadis ngebersihan kolbu cara maneh sifat hewani kuari geus kacinta kuari hiji ka Allah ieu kakarak jadi jelema satungtung masih keneh cinta salian Allah masih keneh jejelemaan. Alhamdulillah cek Ibrahim kula kuari mah bisa ieu teh ngarasakeun nikmatna ibadah ka Gusti Allah. Karasa maha agungna Gusti Allah. Tadi nama ningali langit teh langit we horenganan ayeuna mah masyaallah ningali langit teh nu luhur nu lega. Maha kawasa Allah. Dadamelan sakitu luhur jeung legana komo nu ngadamelna. Tadi nama ningali bumi teh biasa be gampar. Tapi ayeuna mah ningali bumi teh nu sakieu legana jeung ngamparna komo nu ngadamelna jeung sajabana eta cek guruna cek awewe kakarak jadi jelema geus Ibrahim balik enum jeung balik alhamdulillah yakin kuari mah geus teu hayang ngaji hayang nage ibadah nu kamari hayang boga santri teh hayang nama 1000 2000 ayeuna mah henteu sebab eta mah nafsu hewani. Lamun boga murid 1000 di yayasan mah meureunnanan uang miftahna ge gede kamari makan kitu. Atawa di pondok pesantren nu biasa boga murid loba teh meureunnanan loba murid deh. Haju merekna meureun aya loba murid mah loba kabelah dituna nganggap guru ngagungkeun jeung ngamulyakeun. Baheula mah kitu aya mah lain. Asal ngamalkeun ilmu we deuk saurang deuk duaan tah. Kuari mah nyadar. Teu perlu lobaan horeng murid hiji 2 cukup ngan ketika jelema geus teu hayang boga murid loba malah muridna daratan ketika jelema geus teu hayang kana dunia anak anu nutur-nutur ketika hiji jelema geus teu hayang kana dunia bakal nuturkeun ketika si ieu hayang kana dunia